Kacarios urang Astina parantos ngajajar wala dia bala tamtama sikap pedang tamsir gara berita rasa panah limpu kareta Bisma anu pangpayuna kairing ku para satria diantawisna Siyudana Dursasana Citraksa Citraksi Dumaraksa Partomaro Piru Pisat Daru Citra Citra Lalu Citra Soma Oge Yudhistira Raden Bima Raden Arjuna Raden Nakula Sadewa incu kurang tantang eta raja kue yang lanang ulah wakaku incu aing doh saing luar biasa. Ieu nagara di jero nagara. Barudak ayeuna moal apaleun batas-batasna tapi aing ti mimiti lahir di Astina baheula nepi ka kiwari. Apa? Ini tempat masih kena kareka pada sapun ku Astina. Kurang ngajar eta mah geuleuh. Duh, tah geus salira buka nguriling di jero pikir oleh di jero rasa teteh naik paler surang karena
pati sedih dina ati lawang kan angka Sinang aya parapatan Cisaranten gunungan Cisaranten lemur bubur Deatan bilisan kalepatan Ngapunten anu Sang surya mendaki wetan kahalangan ade di kahalangan aling-aling alum tecahayaan tanah bimbang pikir kuring tanah bimbang pikir kuring keatan pun tiris paranjang beti balik malah kurang di korangan abang titit tulis di tularan habis sorangan tunggaran habis sorangan pangpring alah pangpring bintang kukus jadi tilu alah ngiring adi ngiring ngajan pupus abirek milu pangpring alah pangpring bintang tujuh garanang goyang ngiring abdi ngiring ngiring abdi ngiring mun apa jauh kereuyang agang hari kamana kamananya nyiar payung agang hari sakia mah sakia panas
Bisma kaget ningali karaton anu sakitu aheng tur endah luar biasa sanajan astina anu sakitu sigrongna agrengna tedugi ka kaagrengan ieu karaton nagara aya hanya kumaha sepuh tegablek pucu si raja ieu nagara di jero nagara kumaha raosanana anak-anak incu aing kabeh enggah Duryodana Dursasana para Kurawa oge Pandawa tenang lalajoangan ieu aing kudu biji sugan sihung aing poe ieu kudu ngabijieun oeng-oengan aing saha wong astina ulah kaget Resi Biswa curig deh ye kaulah pertahankan dirinya bisi mablos kadinya kamana karep sampean setiap manusia luar ti negara abus ka negara dina harti kudu aya heula utusan dek datang ka ieu tempat ngarti hartina nete taraje mincak tai aduh gelo itu jelema teh naon nah ulah aing salah lain ulah da jelema aing oge atuh sarua loba teh heureuy teh kieu ieu nyawa-nyawa bau we mah mobil tuh manehna nu salah manehna nu jeung seri kedua gelo jelema lain aya satria udang dia mah hampura Bisma hampura naon sabab ciri sabumi cara sadesa Jawa tutung bujurna diritna kebaik dah yang bujur kaula mah sacarana hampura karakter orang asli kitu karakter orang dieu ki hampura sorry saling hormat ngan anjeun teu sopan abus ka ieu nagara bari jeung mawa dia bala tentara geus kaharti ku kaula anjeun dek aya serangan ka urang dieu ngarti serangan ke urang kitu ya dek nyoba-nyoba ka urang dieu urang hilir sok ka urang girang urang kaler ke urang kitu anjeun naonana raja patih sekaligus putra raja pewaris tunggal naon bineka ika tunggal ika bineka
tegelo jelema teh kunaon buka teuing atuh dedeg sampai rupa hade patut teu nganyuk rupa teu menta ayo ngomong teh jatria ngomong nepi ka pabalatak ieu kenyangkana boga rasa pang benerna udah beda kelas dan berada kesepuh hampuraeun hampuraeun kaula putra raja ieu teh pangeran pangeran naon ngaran Dipanagara pangeran Jumat maneh apa henteu ieun nagara teh kareh kapanasapun ku nagara Astina itana teu anu pugu anu kaharti ku kaula ieu tempat teh kareh ku dunya dunya mana dunya akhirat gelo gitu henteu bejakeun ka raja sampean dik dipasrahkeun dik sujud atau henteu ka urang-urang Astina saat sana sujud talu ka urang Astina sok semplakeun heula tak-takeun sa atawa katuh pegatkeun bouk salamar keluarga teh getis satetes amakan sadami keluar nyawa tina raga kakala bakal sujud ka urang apapun wani marang aku orang wani dening apa kulanang aji mulati tegahnya pada ayo saat pada
bororeye kabeh oge Ieu ningali hipu teu beda ti tahu beuye teu beda ti dage rapuh leuwih epes mer teu beda ti kangkung rapuh leuwih ti bubur kabina-bina atuh ka aing keun lewak jelema duaan Citra Yuda percaya Citra Yuda hayangnya di Gunung Padang 3 tahun setengah aing percaya kenaon linglung hayangnya aling malalur kunaon eta lalu jadi lanceuk calon raja teh kitu geuning epes mer elehan mode Duryodana Suyudana wah ka aing keun ka aing keun arti nama leutik Cimareme sataun da aing ku guru ilmu dagang opak percaya tewak paling mangkulung mode ningali salah jalan kaula ngaran Wira Kusuma eta marek sakti Kusuma nagara naon kaula Senopati Ngalaga negara ieu negara naon itu nepi ka tu apa negara naon oi Muang Thai goblok deh Aduh, ini negara euy. Bejana cenah ngaku negara ajar Padang. Tah eta dina nepi ka teu apa ka negara sorangan. Pokona rek naon sampeyan datang ka dieu. Hah? Aing dek nyokot hak negara astina hak aing. Siap penjajah anu kudu dieuweuhkeun di luhur bumi ngarti? Iya sok kayaknya modar tega pati sok wah syakelo mah kayak 11 kali itu tah wah tenggelan aing nepi ka eueuh nu misleuk hijau ge nya percaya geus aya kana 13 tenggelan mah tah 13 hayangnya punah ku hiji ge goblok naon punah ku hiji ge banyak 13 moal nya 13 punah ku hiji teu bisa ngitung sia teh hah kosan pejabat itu bisa ngitung maneh neungeun sabaraha kali sugan ngagolepak aing teu tapi kaula neungeun sakali ngajengkang pang wajar da suku aing 2 lamun 10 moal ngalawan we tuh hayangnya os ya maka jeung nyebut punah sagala ya dek dipasrahkeun negara moal bisa sanajan maneh pinter kata bisa moal ngajasa tujang beas aing sanajan kabeh para Kurawa geus gempar tapi keur aing moal ngajar sanajan nepi ka berbah mana ge aya kabur nepi ka langit ping 7 disusul aing moal diadap kurang ajar sanajan nepi ka berbah mana turun nanti ditu aing urang saya siap panuju Bonang Astina merdeka ngajaran pe euy acan geuning kabur sieuneuan ku aing nya marukana kumaha Citra Yuda mah panggagahna di Astina mah nu matak pantes aing calon raja teh tapi aing DPR mah geus di tangan geus kaciri ti bubudak keneh eta kasomongan rek saha nu nangtungkeun sia jadi pejabat ai kalakuan somong gitu mah moal aya nu nyolok sia saeutik oge saha teh radio itu mana teh iya pijadian pamimpin teh euy nu kumaha anu wibawana luhur ramah tamah sopan santun ka masyarakat ai nu cangkeng dina kelek mah moal aya nu milih ti ayeuna keneh sia geus kitu
lain ngajungjung masyarakat ngajajaleh kakak ngaributkeun jeung aing tandingna sia mah nying hareup deuleu di dieu lamun bener. Waduh, ada petir di siang hari. Nah, meledak kana hulu eh. Wah, hebat urang negara dia ngirim guna-guna. Sing leuwih ti kitu sia sabaraha telebu guna-guna ka aing pecahkeun aya. Aing mau ngagunakeun guna-guna komo teluh galonggeng mah aing mah Islam asli. Ngan aing rek nyoba ka jalema somong, ka jalema gede sungut. Kajalama gede hulu di mana teh nu hajat gitu mun bener sia gede kawani sing hareupeun aing gitu sia guna-guna nepi ka kieu untung aya penangkal di aing marukana eta bungut nepi ka sarupa kitu jeung aing anu mata kamak ge eta ku sarupa ke aing nu neungeul kana hulu aing teh sia aing jelemana moal dipungkir aing sok goblok sia mah kana aing teh sieun bener sok Bupati Barapati sok hulu aing dintod wah lamun beno aing reuneuh naon maksud jeung tujuanana si lain gede hulu ka aing buludak beledug kana hulu naon si lain sarombongan ti kaler nepi ka loba jelema rek naon datang ka Ajar Padang deuleu ieu teh negara aing negara astina goblok kabawa ka negara astina dina petana pek kana urang mah embung ku cara gariha tapi musyawarah anu mupakat rek moal pipilueun kana urusan siraing ngan eta ku somongna euy jalema datang ti luar ka asup ka Ajar Padang jalema somong teh sok pada nyobaan pada mecakan aing tah lu rek mecak sia teh denge ku sia lamun hayang mecakan Citra Yuda sautik gedena didinya kudu loba pangabisa pangabisa naon tinju karate silat judo benyang sumo lain seuri nganggap enteng nganggap pernah ka urang dieu asa si lain pangjagona buktikan mau pati-pati aing nangtung tah jeung harapan sia lamun teh jeung kawani jeung pangabisana cing sok da tukang silat mah dina rigig dina gerak oke geus kadeuleu buktikan nah aing eueuh wana silat buktikan eueuh sia mah paling jatuh buktikan kanyut tadi cabak euy anjir mun dilaer aduh hayang ya cing neuleuh tukang silat teh gerakanana mana cing neuleuh ngenta padungdung putra cemimin sakedik temongkeun pangabisa kuring ka si eta sor tuh da moal daekeun ajaran rempe we tingali jangkrik tuh lain silat ngara siraru sama goblok lain silat
goblok. Nemongkeun kuat kulit. Ayo ka sunut ka berubuk. Anya nu gelo. Balik keluar berhenti rumah sakit jiwa tuh si goblok. Tata aya dukuna dulu. Hanya jelema idiot ini. Lain tanyakeun dia penting ieu sanu ngancik, penting ieu sanu ngancik. Tong ngera-ngera babaturan atuh. Oh, kasurupan meureun. Saha ieu penting ieu nu ngancik saha? Saha nu bener ieu? Cing dina subuh ieu sanu ngacik teh. Dina subuh ieu. Nah, apa butuh? Tong warak seuri. Tong seuri. Biasa we biasa. Saha ieu nu ngancik. Menit waspada. Ieu saha? Pan maneh teh sok mubaran batur. Ya hari itu kumaha? Pencrong. Pencrong Weh, tarang urang pan ieu teh bapa maneh aku. Oh, kasurupan ku aku. Heuh ku ayana nyurup teh ku geus eueuh hari aya mampiraku. hari kitu pangna ngancik penting ieu teh aya naon? Ngariweuhkeun. Talata Alatan saha? ama mah hidupnya. Ada cara nyebut ama ke bapak. Ka ujang. Pan basa gaib kaula teh teh. Tuluy amanat naon? Saya amanat. Ulah mangduakeun pikir ke pamajikan wayeuna nya. Sabar teh pamajikan teh. Karasa ku apa disiksa di ditu teh jang. Nyaritakeun di akhirat tuluy teh. Karasa digunyang ganjingna di ditu. Pada kasalahan bapa teh saeutik. Pan kungsi bapak baheula pirang ku maneh teu ningali bobogohan jeung sinok pelor pan kakulanya. Ulah teteh geus karasa ku kami. Ayeuna mah kieu Pak. Cinya kana kurungan babaturan abdi. Nyata. Ya ku abdi dikintunan ieu. Rek bejakeun heula ka Padala. Kumaha? Pan kami dijurungkeun balik. Heeh. Bisa aya pamunut, naon pamunut. Monya aya karuhun mah tadi ongkosan goblok. Bisa aya pamunut. Da ka ditu teh loba angkotnya. Ina di akhirat. Akhirat loba angkot. Wartoskeun ka Pasep. Ya. Entah ongkos 100 gitu. Parang geus sana mah eling. Astagfirullahaladzim, aya naon? Eling gurun. Aing meninggal lagi, aya naon ai mana? Geus sana mah tuh benerkeun. Naon? Ngaresahkeun itu bener Kamu kieu ngarasakeun aya naon? Heeh, maneh biet aya nu nyurup. Oh, paingan teu karasa. Bungut tapi kajiga martabak gitu. Naonna? Martabak abu jeung anak kulkas gitu tah. Apa ngaranna ge? Sepak. Ngaranna ge heureuy ari nya makeun bade seni atuh. Kadang aku ngawak sudah ya. Anu ngewa kasih Elin malah si Dalar, si Ohang. Tepat tilu. Goblok aya silat enton-entonan gitu. Deulekeun silat mah tah. Beda-beda teuing ieu teh. Dah.
bos kene aing tibatan sia mah. Balik begitu. Ari teh sia nyingka beye. Halus itu. Mina-mina teuing sia. Kalau saya tadi cekal aku Pak Asep, sok udah langsung sejen. Sia mah da kitu ha ka aing teh. Kayak gitu wae. Nyingka sia kata nyingka. Udah Eta sungut percise eta musuh. Direct, clear. Nyingka goblok. Tuluy ke sia urang ngalajar padang. Kagok aing lah. Citra Yuda moal munur sasiku moal ngejas satu yang beas. Nepi ka Purbamana oge eueuh turunan urang Astina kudu ngejas pasea. Hayang yao. Lamun sia hirup kene dunya moal aman. Matak digantung ku aing di dieu. Tah. Di dieu digantung tuh. Rek ngomong naon bade bawartos ka mana? Sok bawartos ka Pasep. Moal nulungan. Berarti kene sia geus gede ulu komo geus jebrok anjing sok ka dieu. Fatir. Sok beakeun Bisma. Sok ya. Udah? Aduh, ampun. Wah, Astina. Ayo, aduh. Durna. Kumaha kasepuhan? Bawa barudak moal kuateun. Aya bodoh. Pasukan anu sakitu lobana. Ngadon balik kanan. Ras turun ka diri. Diusir ku rupa-rupa panah kaula. Ieu panah pusaka. Tina hiji panah baka puluhan panah ngusir sampean. Sadayana urang Astina para Kurawa budak katauran. Nanging ieu Pandawa putra Pandu istuning keukeuh sudi mati suka perlaya tibatan nagara aya nu ngajajah. Tibatan ngejat suka kene ajaling pati kitu ieu pamadegan anu limaan. Atuh ieu panah-panah pusaka anu teu kanyoan datangna ujug-ujug cing jarungka. Nakula Sadewa Arjuna Bima ngemasing pati ka panggang ku panah.
meneng Gusti petengah tinira atinira ujar meneng Gusti petengah tinira atinira Kalimpudan meka botara awurlan meka putih Raden Yudhistira ningali saderek-saderek nangemasing pati tumakan perlaya di Batan Nur kalah pada majeng maksa ngayonan Yuda itu kaayaan Marukana kula dek sieun dumeh dulur geus gugur baraya geus perlaya Yudhistira moal ngejat satu yang beas demi negara demi hak pikeun ngusir penjajah anu ngajajah di luhur bumi Astina hayang nyaho rajana langsung asa dosa kaula teh tenang ya Allah kadunungan aing pisan dulur anjeun eta anu opatan teu salah saha kula Yudhistira eta Bima Arjuna nakula jeung Sadewa adik kaula kunaon anjeun batur-batur lalumpatan nepi ka belaan ngorbankeun dulur anjeun nah anjeun hayang katemong keluarga anjeun supaya dipilih anjeun jadi pamimpin tapi cing inget di mana anjeun jadi pamimpin hasil tega ngorbankeun dulur anjeun anu opat anjeun dek senang-senang jadi raja jawab lain nganung harti kaula hayang katingali ku batur tapi kaula sakuat tenaga dek ngusir sampean sok urang perang giriga perang toyaga mana giriga mana perang sabda sering gunung toyaga mana perang sabda sering segara nempat dan nempat jajuka permana anak menak tunggal anak menak urang padanya kasapu bilang tatu aduh telu hampar tiga jadi tega pae tega saha nurek nului ke negara lamun maneh pae aya dulur kaula loba kene warga negara Astina teu saeutik sanajan rakyat anu teu ngabogaan pangkat aya hak pikeun jadi raja di negara jadi lain nganu harti hayang jadi raja anjeun kikiran lain seolah-olah kaula rek ngusir sampean ti lemah cai kaula Astina korban disajajarkeun jeung dulur anjeun anu opat wajar kaula paeh tapi sejarah bakal nyarita ribuan Yudhistira nu bakal datang bakal jeung hareup kasampean ayeuna paeh sakieu tapi ribuan Yudhistira bakal datang paeh hiji bakal datang 1000 Yudhistira anu ngabogaan rasa jeung tanggung jawab pikeun negara jeung bangsana jadi tetap anjeun dek yang harapan oko pigalan pati jeung kaula sok gerasa jajarkeun kaula tapi saacana paeh goreng patus satria teu ngalawan heula oh kitu bener sae pamanegan kurang kali teh
ngora keneh anjeun bakal paeh di pangperangan dina waktu ayeuna Yudhistira. Wajar satria andalan bangsa ancur lebur papan kari tulis teu aya halanganana ngan ngadonga mudah-mudahan ieu lemah cai anu dicebor ku getih kaula jeung dulur kaula cing nimulkeun kasuburan kamakmuran gemah ripah lo jinawi aman santos sakreta jeung laharja. Hebat ya jelema. Ya ada barangkali kan ieu lain nganung harti anjeun hayang jadi raja, lain udagan kaula jadi raja. Sabab pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah etah kabeh kelas paedahna tanpa hirup dibarengan ku pengabdian ka Gusti nu kagungan. Keun bae pae sanajan kaula teu perang kaula teu bakal paeh. Biheung teuing teu perang mah kaula paeh teh bakal dina golodog tapi ai kieu mah aya guna jeung mangpaatna. Hartina guna kaula keur nagara guna keur bangsa kaula. Aduh tetep anjeun kudu nyingkah ti ieu nagara. Da ieu teh nagara kaula nu kaula ti karuhun kaula anu perlu dimumulai ku kaula. Wah lemah cai saliranya. Aduh luar biasa. Ieu pepamimpineun teh panginten ieu geus kaangon ieu mah geuningan jiwa ragana teh ku didikan rohani jeung jasmani. Satria Piningit teh ieu teh Piningit ai Piningit mah 5 perak dibagi 2 eta Piningit. Saringit belegu atuh teh mah. Ai saringit mah cing inget di mana pamajikan jeung salakina ini eta saringit. Sarimit belegu teh mah. Nah, sia teh. Ai sarimit mah sing sok ditinyu, sarimit teh mah. Aduh sakit. Saeutik sakit. Sarimit mah salamar, saramut atuh teh mah. Salamar mah sakit. Ai ieu jelema teh kunaon. Duh ampun. Keun bae lamun nagara astina dirajaan ku Suyudana anak Dastarata eta se. Si horeng anjeun jiwa satria. Kaula initna ti ieu nagara lain nganung harti eleh perang, tapi kula ajrih ku pamadegan anjeun anu salilana anjeun kasurupan ku rahmat pitulung Allah. Marengan anjeun wiwaha anu pinuh kitu kalayan eueuh dengki dina diri ngancing sobar kasep. Keun ayeuna bere kasempetan Duryodana jadi raja dan kege bakal ku anjeun. Kula rek titip ka anjeun di mana anjeun jadi raja mentas supaya pangnyekelkeun ieu pusaka ngan saacana ieu pusaka dicekel ku anjeun. Kaula dek mere hadiah ka anjeun. Naon hadiah ti anjeun? Ai dulur anjeun sabar hiji? 4. Saha? Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Kaula dek mere hadiah ka anjeun teh dek nyageurkeun dulur anjeun anu hiji nu mana anu dipikanyaah ku anjeun. Anu dipikanyaah ku kaula ti leuleutik maratara jauh lintang ti Arjuna. Leres eta anu dipikanyaah eta. Jadi eta anu kudu dicageurkeun ku kaula ieu hadiah sanes. Saha? Mentan Nakula we atanapi Sadewa. Apa nu dipikanyaah ku anjeun teh Arjuna? Ai nyaah mah sanes adil. Naon? Ari nyaah sanes adil. Nah kumaha maksudna? Margi ieu nu limaan teh ti 2 ibu. Oh ti 2 indung. Leres.
Kaula Bima jeung Arjuna mati ibu Kunti nalibrata. Ayeuna kula Sadewa mati ibu Madrim. Jadi pangna kudu diharupana kula atawa Sadewa teh abeh adil. Tada teuing Kang jeung ibu Madrim benu ka kaula. Upami kaula menta Arjuna dicageurkeun hartina teu adilkeun we. Kitu mah ti ibu Kunti anu hirup teh hiji kaula, ti ibu Madrim nakula atawa Sadewa jadi adil ngaranna. Kaula dek ngalesotkeun ka Nyaah ka Arjuna. Aduh, dipancing itu dipancing ieu teh hese goreng hatena ye jelema kaluarna. Gus apa dina jalur keadilan ieu jelema teh. Moal wani ngalanggar anu kieu mah. Naon sababna anjeun nepi ka turut kana keadilan? Margi tugas kaula manusia anu ngabogaan pansen pikeun ngabdi ka Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya anu saadil-adilna hirup di alam dunya. Saha nu merintah anjeun? Pangeran nu kagungan anjeun jeung kaula. Di mana-mana teh naonana meureun loba lamun kitu mah memang seueur. Loba naonana? Loba jajadianana. Geus moal kahitung jumlahna. Loba jajadianana leres nu ngajadikeunana saha? Da kaula teu aya tugas pikeun mikiran nu ngajadikeun. Nah, tong mikiran kami moal nyaho pikiran makhluk kami we nyata jajadianana. Ku mikiran jajadianana oge kaula teh geus teu mampu ngan ukur sakadugana. Komo deui da puguh eta mah kasengker kulaesa kamislihi saeun moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan ka mantena saperkara oge. Nya kulantaran aya pager eta balik deui ka dieu kana jajadianana. Contona diri sorangan oge geus teu pika nyaho. Jumlahna buuk kaula teu nyaho sabaraha lamar. Sedengkeun katerangan mun manusia geus nyaho ka dirina nyaho ka Gustina. Di mana manusia geus nyaho ka Gustina bakal boga rasa bodoh hirupna. Tah kaula marek wangsul we kana kabodohan yen hirup mah teu bisa naon-naon. Istuning diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan dek ngaku sakti kumaha dek ngaku gagah kumaha. Luar biasa ya jelema ama nuhun kasih ku keadilanana ieu Yudhistira atuh ieu hadiah anu pikeun cager hiji teh jadi sadayana dararamang rayi-rayina. Bima keheula Bima moal aya jalan keluar ku jalan fisik urang diajar musyawarah we anu mupakat geus musyawarah geus cukup anjeun jeung kaula ieu titip layang jamu sekali musada ngan sing inget Yudhistira lamun dek ka surga wayahna rumit jalana cing kuat anjeun. Nah saha ieu teh Kakang? Saha ieu teh Kang? Saha? Geus tong cekcok. Anu penting anjeun nyingkah ti ieu tempat. Yen ieu teh nagara astina kaula dek init. Malah peuting engke ieu karaton bakal dibawa di ku kaula titip ieu layang jamu sekali musada. Di mana anjeun jadi raja jieun lambang kagungan nagara anu eusina Pancadarma ngeunaan kamanusiaan jeung kapangeranan dina eusina ieu layang jamu sekali musada kaula rek mulang
naon tanyakeun gaji aing kumaha Aku udah bodoh itu. aduh kayak kagak punah itu dulu oh iya kumaha gaji kaula Kan cair, can cair tenang Data di telepon. atuh ieu raja Iya ini. ajar padang nyaeta Prabu Wirama. Wiramanik langit tanpa pemikiran tanpa kerana jangelek jadi Semar oh ya yuk si Semar wah tukang tipu TI Eta. penipu ulung Tapi kalau mas gitu. ngeus jangeun Udah kanyuk. Aduh. geningan urang teh neneangan seuneu mamawa obor ayi ieu aki-aki lantip nyumput munina bapak nuhun gini ieu teh aki-aki mangga eta mah jangakeun aja wayahna urang sasarengan diajar bikin ngajugjug tujuan supados urang dugi ka puncakna teh teu aya hal-hal naon-naon asal sobar dina mayunan rupi-rupi cocobi dina waktu ieu mangga jisim abdi sangem ngajajak tur tak nyarengan kasadayana Pandawa mudah-mudahan bae dina perjuangan ieu teh cing ngabuahkeun pikeun kasalamatan negara jeung bangsa yang salamet nu kagungan maksad sakulawargi salamet murang kalih nu digusaran salamet pausahaanana cing langkung majeng ditebihkeun tina rupi-rupi panyawas sareng balai salamet nu nongton nu ditongton atuh ti uwa permios sanes teu sono pamitan sanes bosenan sanes waktu tiasa patepang deui ieu lalampahan rupina urang pungkas dugi ka dieu kemang tinetik Simbaran Sari tutup lawang sigotaka